Kaopatna mau sholawat ka kulawargi Kangjeng Rasul dina tasyahud akhir. Maoskeun Allah wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu wa ala ali sayyidina Muhammad. Janten upami dina tasawuf akhir teu nganggo wa ala ali sayyidina Muhammad, teu nganggo sholawat ka kulawarga Kangjeng Rasul, nah bade dihaja atanapi naon hilap eta sunat ditambal ku sujud naon ku sujud sahwi nya. Mohon janten dina sabada tasahud akhir teh sabada maoskeun sholawat ka Kangjeng Rasul urang kedah ulah nepi ka henteu, ulah nepi ka kantun, komo disengaja mah dikantunkeun maos sholawat ka saha kulawarga Kangjeng Rasul upami henteu teh sunat ditambal ku sujud sahwi. Salajengna kalimat kunut. Kunut teh rupi-rupi nya teu sadayana kunut sunat naon abad pan aya kunut nazilah leres eta mah sanes sunat abad bahkan sanes pasunatan salat. Namun kunut nazilah mah perkawis anu sunat oge sunat di tempat teh dina lebet naon salat sunat diaoskeun dina lebet salat sanes bagian tina salat sanes bagian tina pasunatan naon salat sanes sunat abad sanes sunat hae kunut naon mah nazilah mah beres mohon nya kunut nazilah mah oge kunut nazilah teh istisqa ni pan istisqa teh aya tilu nu pangutami mah istisqa teh sareng salat leres pangutami mah saum heula sateu acanna teh tilu dinten kaopat dintenan pelaksanaanana leres mohon bari nyandak nini aki-aki nu sarepuh nu sarolehnya nyandak barudak sudah kapanasan kaboe gegerewekan careurik harayang naon nenen nya teras deui nyandak naon ni ingon-ingon doma begitu budak sana careulik leres tah do masing berele kapanasan dari budak kapanasan ripuh teh eta mancing rahmatna Allah istisqa nu pangutamina. Kadua istisqa teh dina ba'da dina naon i'tidal rakaat terakhir maoskeun Allahumma askina goisan mugisan istisqa mohon Allahumma askina goisan mugisan hanian marian sahan aman tobakot godakon mujallilan daiman ila yaumiddin leres. Katilu istisqa teh biasa we ngadoa urang nya mohon dina luar salat ngadoa biasa istisqa teh aya tilu tahap taya tama upami istisqa dina kunut eta sanes sunat abad sanes sunat naon hayat kalebetna teh kana kunut naon nazilah itu ditangkupkeun ieu na
pananganana. Da menta hujan teh hakikatna mah hayang disinglar tina musibah halodo. Sanajan bari halodo ya loba cai mah mending kene teh hujan atuh. Hujan mah hese popoean bararaseun. Nya hujan mah mending kene urang lebat ieu. Teu aya cai, teu aya hujan ge loba naon? Loba cai gitu. Ya hujan gegebret tapi saat riweuh nya. Mohon ditangkupkeun daya tama naon nyinglar tina musibah pertos doa istisqa sunatna teh dinaonkeun ditangkupkeun nya mohon disimpenna teh dina naon luhureun tak di dieu tah pepentil ieu teh naon jempolna teh dina malebahan kana pepentil cepil leres dibukakeun ditungkulkeun saalit nya mohon dibukakeun dipadepkeun ka kiblat ieu pami nyohongkeun mah kieu nya mohon nyohongkeun kasaean mah di naonkeun ditamprakkeun janten anu sunat abad mah sanes kunut eta nu sunat abad mah kunut dina salat subuh sareng witir dina satengah anu akhir tina sasi Ramadan eta kunut subuh sareng naon kunut witir nisful akhir tina sasi Ramadan ai nisfu teh satengah ari akhir teh anu akhir nu kadua berarti sabulan bagi dua nya sabulan bagi dua ai sabulan teh umumna sabaraha 30 nya 30 dinten sabulanna 28 patokan bulan janten upami 30 bagi 2 itu berarti 15 nya ti hiji nepi ka 15 nisful awal disebutna beres ti 16 nepi ka 30 nisful akhir disebutna tah janten 16 nepi ka sabaraha 30 nisful akhir ari memeh Ramadan mah memeh Ramadan sasi Sa'ban nisfu Sya'ban satengah tina sasi naon Sa'ban berarti tanggal sabaraha setengah 15 nya mohon di mana-mana idzan tasofa Sa'ban di mana-mana geus nepi kana satengah tina naon Sa'ban setengah tina sasi Sa'ban leres sanes nisful akhir nisful naon awal di dinya mah leres teh tak upami sabulan bagi 3 sulus disebutna ai nisfu mah setengah lamun dibagi 3 mah sulus sulusul awal sulusul sani sulusul akhir nya sulusul ula leres teh sulusul sani sulusul akhir mana sulusul ula satengah anu pertama ti kaping hiji nepi ka kaping sabaraha 10 sapertilu anu kahiji sapertilu anu kahiji ti kaping hiji nepi ka kaping 10 sulusul sani berarti ti kaping sabaraha
11 nepi ka 20. Sulusul akhir disebutna likur. Nah, heeh, 2 hiji nepi ka sabaraha. Gitu. Leres teh lamun sabulan bagi sabaraha? 3 sulus. Nanya sabulan bagi 2 nisful awal nisful akhir. Ai nisfu Sa'ban mah lain sabulan bagi 2 tapi satengah tina naon? Sasi Sa'ban. Leres teh pas budak yang sok masih agak nu kitu diparebutkeun mah diparebutkeun mah pas parebutkeun kilo deui ini aya sakilo mah 10-on kurang teu 10-on aya sakilo kitu we beres nya ngan anu ngajual kudu ngaleuwian daripada naon kurang lamun nu meuli nu ngilona mending kurang daripada naon leuwih kitu beres teh parebutkeun kilo kos batas deui ini sok diparebutkeun nya mohon janten kunut anu sunat abad teh nyaeta kunut naon subuh sareng witir dina nisful akhir tina sasih naon Ramadan. Beres wengi naon wengian kaping 16 ti wengian kaping 16 ujug bareng ujug parem ge nya oh batuna seep benten deui sareng kunut naon nazilah adi kunut nazilah mah sunnatun fis sholati sunat di aosna teh dina lebet naon salat dina luar salat oge mangga dicucuk beres salat teh Allahumma salimna wal muslimin wa afina wal muslimin wa qina syarra masa ibid dunia wa din luar salat oge kan eta kunut nazilah teh sunat diaoskeun dina lebet naon salat tempatna nyaeta dina i'tidal rakaat terakhir itu nya mohon la sunnatun minha kunut nazilah mah sanes tina sebahagian sunat naon salat lain sebahagian sunat hayat sanes sebahagian tina sunat abad nya mohon nya naon ari kunut teh nyaeta zikrun mahsusun mustamilun ala du'ain wa sana'i zikrun mahsusun mustamilun ala du'ain wa sana'i kunut teh zikrun mahsusun dikir tertentu dikir anu ditangtoskeun teu sembarangan naon dikir tapi dikir tertentu kumaha mustamilun ala sanain ala du'ain wasanain
anu mencakup anu ngurung anu ngandung naon doa jeung naon sana mah naon ngalem muji janten kunut hasil wae kunaon wae asal dikir anu ngandung kana doa sareng naon sareng muji sareng ngalem naon we segatna mah lapadna mah ucapanna mah nya mohon asal dikir ngandung kana doa sareng pujian sareng aleman ka saha ka Allah Subhanahu wa ta'ala sapertos nyebatkeun kieu Allahumma gfir lana ya Ghafur Allahumma gfir lana he Allah mugi ngahampunten Gusti ka abdi sadaya eta naon doa minta ampunan pangampunten pangampura ka Allah Subhanahu wa ta'ala ya Ghafur he dat anu seueur ngahampura urana eta mah naon sana puji ngalem ka saha ka Allah urang nyebatkeun ka Allah teh anu seueur naonana pemaafna anu lautan naon hampura anu hampuraan mata urang kudu hampuraan tahallaku bi akhlaqillahi ta'ala kudu nyieun akhlak aranjeun sapertos akhlakna Allah Subhanahu wa ta'ala leres kudu hampura piraku Allah lautan hampura pandosa ka Allah mah dosa ka Allah mah leuwih ti culangung dosa ka urang mah teu culangung da urang mah teu hebat teu naon leres teh naon jasa urang ka batur jadi batur nyieun codeka teh teu culangung amat leres teh ari ka Allah mah culangung banget atuh hantem teu eureun-eureun di pasihan rezeki di pasihan nikmat tapi urang wani codeka ka saha ka Allah culangung banget ku Allah dinaon dihampura leres teh Allah lautan hampura bila kurang teu nya ade urang ulah nepi ka ngajual ngaran Allah ngajual ngaran Allah wah moal dihampuranya nyawanan moal dihampura ku Allah komo nyebutkeun ceuk Al-Qur'an oge nu kitu moal dinaon dihampura teu kitu Allah mah lautan hampura sa gedena dosa jelema makhluk moal ngaleuwihan kana agungna pangampura saha Allah terus sedahsyat apapun kagorengan kesalahan dosa saha makhluk moal ngaleuwihan boborong ngaleuwihan ngadeuketan oge moal menyaingi nyaruaan moal boborong kitu ngadeuketan oge moal karena dahsyatna karena hebatna ampunan pangampura saha Allah Subhanahu wa ta'ala leres mohon ata nabi nyebatkeun kieu Allahumma arhamna ya rahim nya ta kunut Allahumma arhamna mugi Gusti mika welas mika nyaah ka abdi sadaya eta mah naon doa ya rahim he zat anu maha welas anu maha
tanaon sana utub bina ya latif utub mugi mikawelas Gusti ya latif he zat anu maha welas maha nyaa leres utub bina eta naon doa ya latif eta naon muji naon we pokona mah dikir nu ngandung kana naon doa kahiji kadua ngandung kana naon sana kana aleman ka Allah Subhanahu wa ta'ala eta tiasa hasil dianggo naon bisa dianggo naon kunutnya sapertos maoskeun surat Al-Baqarah tapi diniatan kunutnya diniatan kunut dawuhan Allah Subhanahu wa taala Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu innaka raufur rahim leres rabbighfir lana wa li ihwanina alladzina sabaquna bil iman eta doa wala taj'alna fi qulubina ghillan lil ladzina amanu eta doa rabbana innaka raufur rahim eta naon sana ujian aleman mangga kunut ku eta tiasa ngan utamana ku doa nu kawarid ti saha ti Kangjeng Rasul itu hajahnya jadi sapertos dina ieu deui dina ruku deui hajah naon hajah dadah sapertos dina ruku deui dina sujud deui mangga ku dikir naon oge mangga ku doa naon oge ngan utamana mah nu dipayunkeun dikir doa tasbih nu kawarid ti saha ti Kangjeng Rasul bade sadayana mangga lamun salat nyalira atanapi jadi kiai kan makmumna santri dipanjangkeun oge salatna cek santri teh berkah salat di guru beuki lila ge beuki atoh makmum kaum mahsurin disebatna makmum jalmi-jalmi orang-orang tertentu anu rodina bitatwil anu ridho dipanjangkeun naonana salatna bacaanan itu leres abdi kapungkur nuju masantren kene di Cianjur ameng ka Garut kaditu ka Malambong aya pasantren Parohan ya kiai sepuh nuju boboran amang kaditu ari mohon ari boboran bapan santri teh arwih ajengan teh salat sunat panginten nya di masjid teh salat sunat anu teh ngamakmum we duka salat sunat duka salat fardu teh terang jigana mah salat sunat ngamakmum we abdi teh ari pek barang ruku dan nepi cengkat 3 kali atuh cengkat 3 kali atuh gateng we gateng hebat luar biasa ari kiai mah nya eta da kiai mah nya ayo ge kiai kitu ngan jadi
kelasna beda. Ya, ajengah ya kayaknya. Muslimah ajengah, muallimah, ustazah dengan kelasna beda. Aya naon teh? Aya Ustaz Fatihah, pan bisana Fatihah hungkul berenya. Ya Ustaz Al-Baqarah bisa teh Al-Fatihah jeung Al-Baqarah sebut Al-Baqarah. Ya Ustaz tamat bisa eta mah. Sadayana. Tiga cekat 3 kali can bae keur buku teh atem we. Aduh. Tak kunut oge kitu mangga ngan utamana mah 88 kunut nu kawarid ti saha ti Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapertos tina hadis nu diriwayatkeun ku Imam Hakim nampi ti Imam Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu nyaeta lapadna teh Allahumma hdini fi man hadait. Sok diawas ku urang eta nya. Wa afini fi man afait. Wa tawallani fi ma tawallait. Urang hartosan nya. Allahumma hdini ya Allah. Ringkas we hartosna. Mugi Gusti nuduhkeun ka abdi upami nyalira mah upami jadi imam mah Allahumma dina abdi sadaya fiman sarata jalma hadaita anu tos masihan pituduh Gusti ka eta jalma. Itu doa teh mugi Gusti entong batur unggul nu dipasihan hidayah teh abdi ge hoyong ngiring di pasihan hidayah gitu. Jadi lamun ningali batur bunga teh urang kudu ngilu naon bunga lain ngewa kan bunga ya bahasa di Sunda mah ngiring naon ngiring binga kedah ngiring binga teh batur bunga teh lain nyentuhkan hati teh asian kege mewek lain gitu. Hasud tuh gitu mah kurang kedah ngiring naon binga batur pinter hayang teuing kurang kanaonan gitu katepaan kacana pinter ulah anjeunna wungkul anjeunna kenging hidayah ngadoa ka Allah Allahumma hdini fi man hadait mugi Gusti masihan hidayah fi man hadait ka abdi fi man hadait sarta jalma anu tos maparinna hidayah Gusti ka eta jalma. Jadi urang teu meunang ngalawan lain ka Allah hungkul ka makhluk nu dipasihan nu dipasihan keistimewaan nu diagungkeun nu dimuliakeun ku Allah. Jadi ngalawan ka makhluk nu dimuliakeun ku Allah. Nu diagungkeun ku Allah, nu diluhurkeun ku Allah. Ari ngalawan kanu luhur urang meunang moal. Di WC ya. Lamun urang ngalawan kanu luhur, kanu hebat, urang meunang moal. Keur naon tetep tong dilawan. Ulah ngalawanan. Batur nu hebat upama teh ilmuna lah atanapi amalna soleh. Dar urang teh dilawan pedah teu srek omonganna jeung urang. Disalahkeun ku urang. Padahal eta jalma teman jelema alim. Alim soleh urang disalahkeun teu srek jeung urang. Nah urang naon? Nya urang lamun urang guruna guru manehana. Bisa pada nyalahkeun nya. Ari lain jelas-jelas mah salah.
Leres dalam teu satuju oge beda jeung ilmu urang oh bateuing meunang gitu urang teh kudu naon husnul ulah we ulah ngalawan ka jalma anu agung mah anu mulia mah sok urang geus jelas eleh geus jelas kumaha eleh aya nu diagungkeun ku Allah nu diagungkeun ku Allah urang ngamuliakeun pamatea mah urang ngamuliakeun ka sesuatu ka hijal mah derek batur teh dihina ngeunah moal urang jadi Allah moal ridho nya leres ka jalma anu ngalawan kanu dimuliakeun ku saha ku Allah kitu leres upami dina keilmuan mah guru-guru urang nya para kiai para ajengan guru-guru urang urang ulah ngelawan bernaon ulah ngomongkeun naon pokona mah naon disebut teh ngalawan ulah teu kenging gitu teu satuju atau mending kena cicing ribu ngalawan ka anu ngajakan tinju ka tisen atuh jelas sekali neungeul ge keok urang nya anu di belakangna Allah nu ngamuliakeunana leres jadi lamun batur menang naon teh tah menang hidayah lain urang jadi naon disebutna teh nyebret leres tapi ngadoa ka Allah hoyong saprotos anjeunna hoyong kitu urang oge alim kakantun leres teh batur menang kabungah urang ge hayang ngiring naon bingah wa afini fi man afait mugi Gusti nyalametkeun ka abdi sarta jalma afaita anu geus nyalametkeun Gusti ka eta jalma batur salamet teh urang ngilu naon bunga ngadoa ka Allah urang oge hayang dinaonkeun disalametkeun leres teh urang hayang disalametkeun alim sosoranganan dulur urang oge sesama muslim hayang salamet saperti saha urang hayang salamet saperti jalma-jalma anu salamet jeung urang mung salamet sosoranganan batur oge dulur urang tetangga urang hayang ngilu salamet cara saha urang imam eta mah imam naon anu damel di pasar teh anu noko nih anjeunna teh nuju di bumi aya wawartos eta teh anak buahna teh ngerasa cenah eta di toko di urang pasar Cisaat benernya toko-toko kebakaran di pasar kahuruan innalillahi wa inna ilaihi rajiun baru kitu kahuruan tapi nu salira mah henteu cenah salamet alhamdulillah cenah kitu begitu maos alhamdulillah inget alhamdulillah batur cilaka pedah urang henteu kabakaran nya Imam Hatib pedah urang teu ngilu kahuruan nyebutkeun alhamdulillah cek eta cek anjeunna teh langsung istighfar pedah nyebut alhamdulillah istighfar teh liren-liren tokona langsung dijual langsung disumbangkeun teh kanu naon kanu kakeunaan bencana gitu keur namal pedah batur kahuruan urang teh nyebutkeun naon alhamdulillah tokona langsung dijual disumbangkeun ka jalma-jalma nu kakeunaan bencana kebakaran eta gitu leres teh nya jadi urang salamet sosoranganan anteu batur ge hayang salametnya ulah sorangan unggul batur salamet urang cilaka komot leres teh
Jadi urang kudu silih naon? Silih tulungan sadayanya, silih doa, silih doakeun, silih salametkeun sadayana sing salamet nya. Hmm, rombongan selamat. Salametina naon min balayad dunya wal akhirah, balahi dunya nya utama na balahi akhir wa tawallani fima tawallait sareng mugi Gusti nulungan ka abdi sadaya sarta jalma-jalma anu meunang pitulung Gusti. Leres? Anu geus nulungan Gusti ka eta jalmi nulungan teh nyaeta ngaraksa tina warnaning naon? Dosa. Leres? Batur bisa nyingkahan tina dosa. Hoyong teuing Gusti abdi sapertos ajeuna abdi oge hoyong. Ulah kieu wae bang kawarah wae, palatat polotot wae kanu naon? Kitu nya. Leres teh. Lajeng wa barik li bima nah bima a'toit mugi Gusti ngabarokahkeun ka abdi dina perkawis-perkawis nu tos masihan Gusti ka abdi paparinti Allah teh hayang dinaonkeun diberkahkeun barokah teh ziyadatul khair badal khair dipasihan ku Allah eta anugerah nya sae hayang langkung naon hayang tambih naon sae gitu. Leres? Jadi paparinti Allah teh lain jadi mamala dunia utami nama naon akhirat hoyong nyandak kasayan rizki ti Allah paparinti Allah teh hoyong tambih sae dunia atanapi naon akhirat barokah teh al khairul ilahi nya al khairul ilahiyu kasayan saha kasayan ti saha ti Allah. Paparinti Allah teh yang ditambih naon sae. Wakini syarroma qadoi mugi Gusti ngaraksa ka abdi kami imam mawakina nya ka abdi sadai syarroma kana kaawonan perkawis kodoita anu geus masti Gusti kana eta perkawis kodo Allah anu awon hoyong diraksak dijaga ditibakeun ka saha ka urang. Leres nutos dikodokeun oge urang nincak goreng dihapus dirobah jadi naon jadi sae. Leres nu teu acan keuna di naon dihalangan ulah dugi ka naon keuna nyalametkeun tina pamasti Allah anu awon oge ngajauhkeun tina bebendu saha bebendu Allah. Beres. Tasakitu kunut nu kawarid di saha di Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sakitu teh
Eta mah doana sakitu teh, eta mah naonna doana nya. Mana sanana? Sanana mah fa innaka sanana. Fa innaka taqdi wala yuqda alaik wa innahu la yadhillu bisa maos nama kumaha wae nya janten aya ieu aya sanesia diluhungkul ya naon wa innahu la yadhillu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu alama qadait astaghfiruka wa atubu ilaik. Ta astaghfiruka mah eta doa deui eta. Mohon. Jadi sana nama nepi ka alama qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la yadhillu man adait tabarakta rabbana wala ya'izzu man adait fa innahu la yadhillu man kakarak naon sana terus naon palakal hamdu alama qadait. Ta palakal hamdu mah palakal hamdu ieu tambihan ti golongan ulama palakal hamdu mah janten anu kawarin ti Kangjeng Rasul hadis nu tadi nu diriwayatkeun ku Imam Hakim katampi ti Imam Abi Hurairah dugi ka sateu acan falakal hamdu dugi ka naon wa fa innahu man adait falakal hamdu ta eta ditambihan ku golongan ulama terus saur golongan ulama sunat ditambihan ku falakal hamdu alama qadait astaghfiruka wa atubu ilaik. Saur Imam Ibnu Hajar teu janten sawios ditambihan nu nembe falakal hamdu ngan upami dikantunkeun teh sunat ditambal ku naon ku sujud sahwi. Tina walaya izzu mah eta tamihan deui eta menurut Imam Rafi'i ulama nambihan ku lafad walaya izzu man adait nya walaya izzu man adait eta oge ditambihan ku sebahagian ulama nya nambihanana walaya izzu man adait lajeng falakal hamdu alama qadait janten henteu maca eta teu sunat dinaon ditambal ku sujud naon ku sujud sahwi. Oke sunat
upami salatna nyalira mah ditambihan ku kunut anu kawarid ti Said Umar oge putrana ti Said Ibnu Umar anjeunna nganisbatkeun bahwa eta teh piwuruk ti Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunut eta teh kanggo nu salat nyalira mah sunat dijamu dikempelkeun janten sajabana kunut nu kawarid di Kangjeng Rasul oge kunut nu kawarid di Said Umar oge ti Ibnu Umar. Upami salatna nyalira atanapi imam kaum masurin imam makmum orang-orang tertentu anu ridho dipanjangkeun naonana ngan diutamikeun kunut nu kawarid ti saha ti Kangjeng Rasul upami ti Said Umar mah Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nastahdika wa nu'minu bika wa natawakkalu alaika teu apal ka itu nama kata dibaca leres nganu diutamakeun nu kawarid ti saha ti Kangjeng Rasul nya janten utama nama dikumpulkeun sareng eta upami salat naon nyalirakeun kunut mah lami sae ngalamikeun dina kunut teh ngahampangkeun dina naon beratna dipakubur fitnah kubur gitu. Janten upami ditambihan ku kunut nu nembe diutamikeun dipayunkeun nya diutamikeun dipayunkeun diutamakeun dipokokkeun diheulakeun kunut nu kawarid ti Kangjeng Rasul rengse kunut nu kawarid ti Kangjeng Rasul mangga ditambihan kunut nembe da kunut mah lami oge teu janten sawios moal ngabatalkeun kana salat sanajan ngaleuwihan kana lamina maos naon Fatihah. Oh tamihan nya lajeng maos sholawat ka saha tah ka Kangjeng Rasul wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam utamana teh kulapan fi'il madi wasallam entong kulapan fi'il amar wasallim tapi kulapan fi'il madi wasallam nya mohon wa sallallahu nya upami kulapan fi'il amar mah wasalli nya mohon upami kulapan fi'il madi mah wasallallahu upami wasalli mah fi'il amar mugi nambih rahmat Gusti wasalim kaituna nya upami ku fi'il madi mah wasalla kaituna teh wasallam lapan fi'il madi utamakeun ku lapan fi'il madi